Sampurasun pemirsa sadayana dina waktu saya sim kuring ngabujeng ka wewengkon Cibiana. Tepat nama ya teh ka warung Lotek Ibu Tati. Karena san Ibu Tati nanti menuju sibuk tuh tinggal pemirsa. Tah, iya memang tos lami. Tos di tahun seberapa? Ayah 25 tahun. 25 tahun ieu teh Bu Tati teh. Tuh pemirsa husu we da teu ieu kasim kuring ge. Aya nu jadi antosan sauna ieu aya konsumen pemirsa. Ngantri ya begini. Ngantri. 10. Oh, Bapak teh pesen. Oh. Ngantri ya. Pemirsa, Ini gampang eta. Pak abi naros ka Bapak. Nah, Bapak dugi ka melaan antri ieu kumargi naon ya? Ada aroyongan di dalam tayo. Raosna pangitanya. Rasana tos istilahna mah. Mana? Oh gitu. Mohon. Iya, tuh. Pemirsa tos direkut teh namanya ayeuna teh tuh dina proses dibungkus dikemas. Nah. Ayeuna teh siap-siap deui. Karena sigana mun tadi teh benten rasa sigana bieu. Ieu ngademel deui. Oh. Kanggo ompreng nya. Nah, pemirsa anu biasa ngalangkung ka arah bade istilahna ka Pangalengan, tah mangga tiasa liren atanapi nyobian peminutacan. Lotek atanapi karedok Ibu Tati. Lokasinya di Cibiana, di pas ojek Cibiana pisan. Mangga pada angkatkeun atanapi tos witi Pangalengan tiasa liren heula, nyobian heula, ngaborong. Nuhun kanggo oleh-oleh ka bumi dituang sakulawargi. Pangaosna sabaraha nya teh? 7.000. Waduh, pangaosna mirah. Nuhun. Di kota mah tos sabaraha di dieu masih keneh 7.000. Saksana wasina. 15.000. Tuh di Bandung we saurna tos 15.000 di dieu masih 7.000. Wah. Luar biasa. Biasa orang tinggal di luar ieu panginten ieu lokasina. Tah, iya pemirsa. Warung Lotek. Pokokna mah. Tak kitu panginten pemirsanya. Pokokna mah intina mangga cobian raosan sumping we langsung ka warung Lotek Ibu Tati Cibiana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Bu Tati. Hatur nuhun Bapak.